Semar. Sok didaguan ku aing di saluar lawang Semar tanggap. Mangap permios. Monggo payus saya di ratu pantes saya di mena. Pun kakang angkat topi ka salira adi adi guru. Upami pun kakang ditaros kitu ku kakang Semar meureun tengiihan maneh. Tapi salira mah geuning walaran salira tiasa ngajawab pertarosan ti kakang Semar. Dugi kakang Semar bingah kagiri-giri bingah taya papadana. Jawab teh saujratan teu ngarang Kang. Laras, laras. Sanesna naon adi uninga ku anyeun Kakang Semar upami benu. Kakang Semar mah upami benu jeung Sim Abdi mah geumpeur sawak-awakna deg-deg kesang badag kesang lemut teh kaluar. Laras kulaha. Da kaula ge kitungan kaula mah geus biasa we meureunan. Laras, laras. Adatna kitungan cing yakin hatena mah bersih Kakang Semar mah. Mangi tingali pamenteu na ge bodas ai beungeut teh gambaran hate jadi Kakang Semar mah hatena teu bersih. Laras, laras, laras. Upami pun Kakang ieu buuk bodas da eta geus kolot hartina. Omohon, mohon adi. Kakang Semar mah upami benu teh ampun di Sim Abdi Maudi. Palalawur. Palalawur. Tong boro Kakang Semar amek di sawarga. Emut keneh kapungkur Kakang Semar hitut di sawarga. Wah, Kakang Semar hitut di sawarga, sawarga melelok ka saminggu poek. Poek kula. Widadari ararongkek. Widadari salalangap widadari ge. Arolab widadari ge. Benteng-benteng jadi jamuran kabeh. Nya Kang wayahna tuturkeun Kakang Semar sae mangak jadi. Rampung Daud tutas pangan tiga katigas kantun pinara beral permios adi guru. Mudah-mudahan eh siapa menurut ginuluran siapa nejat tina kanan emut keneh Kakang Semar naon wae apa nuhun permios adi. Jeung berjuang Kakang Badranaya luar biasa mening capek anjeuna sanajan capek ngeureuyeuh nikeuh sanajan bari jeung teu bari jeung pateu gunung pasti anu dihadapkeun mumuncangan. Para dewa sadaya sakumaha pamentana Kakang Ismaya Kakang Badranaya laksanakeun pinakeun eta karaton utara segara katapal wates nagara Astina. Tini layang rana wewe tini layang rana narada Jisim Abdi Kakang Semar kadieu sae mangga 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 mangga. Allah taala. Rampung dukung sayunan keur ningkatkeun pangwangunan. Allah. Ya pangwangunan pola lelale lale.
eta Kakang Ismaya. Kade di dunya masya Allah nyebut Ismaya kaing. Olaras Semar gitu. Pasae mangga-mangga Kakang Semar ieu naon? Urang badami jeung dewek di dieu. Leres. Sabab di Karaton Bale Marjukona teh deket jeung Karaton Bale Himawat. Leres. Ingis kena ku pamali bisi aing salah ngomong. Leres, leres, leres. Bisi dewek salah ngomong aya di dieu mah geus jauh ti sawarga. Urang badami ngeunaan proyek aing nyata pikeun mancing Satria Piningit saha di Nagara Astina. Sae mangga sok. Urang ngareureukeun ka capé opo? Sae Kakang Ismaya mangga. Kondor saking pangkonan nalendra pangkonan nalendra kawening haleang lain urang tapi anu mah kawenang tapi anu mah kawenang Maria Wenangun Semar Kuncung Danau Wulung Semar Semar Ya Wenangun Semar Kuncung Pakuning Alam Yuti Bentar Kang Puputra Badranaya kalandres nerada kebayaning dewa anak bisa tengahing marga bade badan tengenaan pamaksa dan Ismar Badranaya unirahangan dika ayah pikir sanaun yate Kakang Semar te kurwa manak bisa tengahing marga iya iya narada dewek hampura bisi dewek teh popolotot ka si lain teu teureun naon Kakang Semar teu sawios leres kulan teu sawios da kaula ge yakin tina kanya asalira heeh moal belik kulan moal belik si lain moal Kakang Semar ampun paralun kaula kedah belik atuh jisim abdi belik mah sarua we jeung neuk teuk ti koro jisim abdi nya atuh jisim abdi bade tiasa damel kumaha jisim abdi upami belik ti salira kabayar cicilan motor sarwa jeung neuk teuk rejeki jisim abdi da yakin Kakang Semar mah manahna sae mudah-mudahan deh istiqomah amin amin leres kulan pangna dewek ayeuna mandeg di dieu teh urang nyen strategi perkawis anu tadi disebutkan ku dewek yen dewek terik masrahkeun ilayang jamus kali musada nya eta kanu hakna saha nu hakna teh Kakang Semar nepi ka ayeuna ge dewek teh apa saha nu bakal nyangking ieu layang jamus kali musada sabab anu bakal nyangking ieu layang jamus kali musada teh nya eta Satria Piningit timbalan tos aya calona teu nyaho aing nu matak dewek ayeuna rek nyieun konflik teh di Nagara Astina nyieun nagara dewek di jero nagara nya bari nyeleksi kulan rek diseleksi ku dewek saha wae
gegeden-gegeden Astina, turunan-turunan Astina, anu bisa ngarengsekeun kajadian, anu dijen konflik ku dewek, tak kakara ku aing rek dibikeun. Ya teh Kakang Semar teh ngadamel nagara di jero nagara Astina. Benar? Ke Kakang Semar. Paralun anu kasuhun hampura anu ditedak wening galih nu kapamri. Margi upami Kakang Semar ngadamel nagara di jero nagara Astina, uninga kuanya nagara Astina teh nagara gede. Nagara adikuasa. Dilebetna jami-jami nagara ragah. Pilihan dewa sadayana. Tah. Kumaha upami nagara Astina teh meureunan dan dihente-hente oge. Upami Kakang Semar ngadamel nagara di jero nagara Astina teh bakal kaame awal akhir anu tungtungna kumaha upami nagara Astina nyerang ka nagara urang. Wah, cobi. Wah. Naon? Nagara Astina nyerang. Tah, eta anu dipiharep ku dewek. Ada eta geni. Atuh Kakang Semar teh ieu terek perang. Ieu nyaho. Kakang Semar uningan. Upami urusan perang ieu teh kabeh bakal jadi algojo teh dipaehan bakal maehan. Bakal seueur anu korban. Di mana perjuangan tanpa pengorbanan? Mending korban engke loba. Mending ayeuna eta oge aya dina aturan dewek. Da dewek oge bakal apa? Diminimalisasi. Naon? Minimalisasi. Tah eta. Naon? Tong nanya di kepret ku aing. Gua mah balelol. Dewek mah balelol teu bisa nyebut tubiu. Tah, ku dewek ditanggung jawab sakumaha korban-korban anu engke lamun bener-bener tema perang. Aing nu tanggung jawab kena. Dari kita teu sawios mangga teu langkung. Mangga eta mah bobot pangayun timang teraju abot enteng ane dampal sampean paduka. Heeh. Tah dewek rek ngaluamikeun ieu layang jamu sekali musada. Ke sagedap Kakang Ismaya dupi layang jamu sekali musada teh nu kumaha hadap di mata apa hayang nyaho si aing. Ih, nyaho yeung Kakang Semar. Ku dewek bakal dibuka ieu kantong dewek. Geus ribuan tahun ieu ku dewek teh dibuka-buka ieu kantong teh eusikna layang jamu sekali musada. Duh, cobi. Mana Kakang Semar urang buka ku dewek. Inanda kumamrat madugia malaras. Inanda kumamrat madugia malaras. Janak layang jamu sekali musada. Iye layang jamus teh Kakang Semar. Heeh, tak ieu layang jamus teh. Lir Bendra. Iye ge. Semar Badranaya lali kana purwa daksina. Purwa. Purwa eta wiwitan daksina. Daksina wekasanana. Sagawayah ngaluarkeun ieu layang jamus kali musada. Atau ngadak-ngadak. Aya nu kabedol. Nya eta Sukma Akmana rancasan anu salami ieu miharep ieu layang jamu sekali musada. Ari ieu layang jamu sekali musada teh dipiharep ku ieu rancasan. Ari rancasan teh rakana Semar anu pangageungna. Ari maotna teh awakna beulah. Nyata ku togog sareng Semar gara-gara parebut ti layang jamu sekali musada. Atu arwahna ku bumi teu ditampi ku jagat teu ditarima komo lamun kunu kawasa. Jadi marak kayangan ieu arwahna. Atu kapedol ku kapanasaran
karena ilah yang camus kali musada atau ngadak-ngadak di ileweng anu tadina bengras ileweng ngadak-ngadak jadi hium sumber jadi angkep nawiskin ayah arwah numara kayangan nganti-nganti ilah yang jamus kali musada ngadak-ngadak anjing babaung gagak di sararada sora sato nulain mang simpe kawas gaang katincak anu disadangan saukur buuk gagak jeung anjing leuweung ieu teh kabeh jadi gagak kumaha kadak-kadak jadi semu barem kayana ajar si Semar si Ismaya nyolok mata pun celik kasih edan kai nah etala yang jamu sekali musada areka batu rek dibikin areka lancek na sorangan terbikin ae bekika tempo geluh na kaing si Semar bekika tingali ijid nasi Badranaya ka aing Semar Badranaya muasaha nu bisa ngagagalkeun pamaksudan anyeun kusabab eta layang jamu sekali musada teh milik aing ai ramadu Semar napi ka aing ku bumi tadi tampi ku jagat tadi tarima komo kunu kawasa gara-gara etala yang jamu sekali musada ku si Semar ayeuna rek dibikin ka batur moasa nu bisa ngagagal ke lintang ti aing tungguan Ismaya awas ningali ningali hingkang samya pada ngalaga ya hingkang ngalaga hingkang samya ngalaga Semar jiga nu leuwas poho aing geuleuh. Wah kumaha wae? Da sia. Naon Kakang Semar teh jupo polotot? Make jeung hayang apa atuhna make dibuka. Naon ieu teh kaula teh ngartos? Teu karasa hawa jadi beda bieu. Ah. Biasa-biasa we. Nah, siapa datara tirakat gitu ta? Kurang sensitivitas kagaiban teh siapa? Numatak tirakat kira silaing. Naon? Mua apa silaing mimitina? Pokona tiayina kudu caring-cing pageh kancing saring ket pageh iket. Naon teh? Pokona waspada mual apa silaing kejadian baheula aing. Tong hayang nyaho deh. Sok cuwi siapa nana naon? Saya mangga-mangga. Aina borang rasakeun teh tugas aingan. Aing ngawadi ka silaing, pokona cing ati-ati we teh aina. Saya ieu teh bade kumaha Kakang Semar? Kieu. Dewek rek jadi raja di eta nagara. Bade jadi raja, heeh. Lajeng tadina mangsa dewek jadi raja, dewek rek ngabagikeun sembako saloba-lobana ka masyarakat anu teu mampu pangpangna. Supaya masyarakat asli nate anu deket ka karaton aing diwowoi
wayahna silain gawe teh nyata ngabege-bege sembako jeung ngomean imah jelema anu rarempo rutilahu teh naon tuh dasya meureun sawarga mah teu nyaho koplok sama daya proyek daralus ditu mah imahna di imah ya rutilahu nya dupi rutilahu sareng roti bakar aya hiji kana roti bakar koplok oh teu aya eueuh oh sae sae rutilahu teh rumah tidak layak huni nya urang omean oh urang bantuan urang bangun perbaikan rumah di dinya sae sae bikeunan sembako-sembako ka masyarakat supaya masyarakat teh kawowoy di mana geus kawowoy eta masyarakat bakal pinah oh, bakal pro bakal simpati ka negara urang bakal pinah jadi warga negara urang tah ieu supaya astina kapanci waduh konflikna teh kitu sae mangga Kakang Semar tah kitu hayu da yakin karaton utara segara geus aya di tapal wates negara Astina. Sae mangga Kakang Semar. Yuk urang merdih kana Astina Gusti Munajat kana karasaan anu kawasa. Sae. Urang malih warni minah rupa dewek jeung silaing supaya bisa jadi raja anu bener-bener nyaah ka rakyat. Sae mangga. Lajeun. Iye geuh. Semar Badranaya sareng ieu narada menekung ka Hyang Maha Agung Mujabrata ka Hyang Maha Sukma. Iye geuh. Merdih kana Asina Gusti. Munajat kana kersana nu kawasa. Ngange aji sarining gampang. Gampang sapolah-polah bae. Gampang sakarep-karepna bae. Kitu kaayaanna. Init bari cicing lumampahan teu ngalengkah. Bari duanana robah wujud jadi dua sinatria. Iye geus. Deni rahing Kang Samya Salin busana. Iya. Abah Nini. Deni rahing Kang Samya Salin busana. Salin busana sapisan. Ya Pak Haji Robi. Kamar keanginan. Lir malam tumerapi ngapisah cerihing metusah kecapi nyata. Iya gitu. Ngadak-ngadak iya dua insan Semarlan Narada. Ya Kang Pedi. Parantos aya di tapal wates negaranya tadi keraton negara utara segara. Di tapal wates negara Astina itu keayaan nana. Lilir ia meruangun kayang impen sare ngalinuran lilir ia meruangun kayang impen sare ngalinuran kayang impen sare sakedapan hudang anjin narada. Aduh. Walah. Gusti, di mana teh? Ia teh di karaton utara segara anu dipinahkeun ku Atipati luar biasa. Tekaraos eta. Tekaraos Kakang Semar asa cikeneh kaula, langsung robah wujud salira. Anjin ge robah wujud. Nuhun, Kakang Semar. Janten kumaha tugas kaula? Kaula bakal ngaku raja dia negara atau maneh jadi raja. Oh, ampun. Ampun kalau mah teu tiasa jadi raja. Nah, teu bisa pidato. Laras kulandung. Bae pan aya meureunan anu nyieun. Ah, abdi mah yang pidato sorangan tapi teu bisa kulon. Pangpangna teu bisa mukodimah. Nah, eta. Eta pamana mah. Jadi salira we nu janten raja.
jadi kaula wae nu raji raja. Leres. Nyai kitu anaman. Jadi eta nagara teh disebutna nagara Utara Segara lain. Nagara naon? Urang ngaranna nek urang ayeuna ieu nagara. Nagara naon? Nagara Ajar Padang. Nagara Ajar Padang. Ajar Padang. Bener. Kada aya renang atuh. Aya kikil. Ayo Ki. Eta mah rumah makan Padang, ima Ajar Padang hartina. Sae mah. Dupi salira. Kaula rek ngaku ngaran saha nyata Prabu Anom Wiramanik. Prabu Anom Wiramanik, Wiramanik. Dupi kaula anyen rek dimereng kugalaun kaula nyata Patih Wiradenta. Patih Wiradenta. Nuhun, nuhun. Nuhun Gusti Prabu. Tugas kaula naon? Tinggali ayeuna karaton geus aktivitasna geus biasa sarua. Nyokotawi sebala wirikeun nya. Ya itu. Luar biasa langkung sigap pedenya. Wayahna teh ayeuna kahareup tugas urang nya tepikeun ngabagi-bagi sembako. Nguriling ka tepis wiring anya celang ka padesaan. Pangpangna anu deukeut. Wayahna urang bantuan ku urang. Sangkan kapincut oge kahijina sangkan kabantuan ekonomina kaduana sangkan kapincut pinah warga negara jadi warga negara urang supaya astina panas ku ye kejadian sae mangga timingu kamingu tibulan kabulan kayaan ya karaton Ajar Padang nagara Ajar Padang beki kawentar beki kakoncara pangpangna di wilayah Astina margi raja na luar biasa nyah karayat lain populasan. Seur warga nagara Astina anu pinah warga negaraan jadi nagara Ajar Padang ngaleutkeun keunya panalet kemat-kemat nyatang pinang jadi sabiwir hiji ieu nagara Ajar Padang. Atuh seueur warga nagara Astina anu ngadon pindah kalabat Astra Jingalandawala keurma eukeur digingsir lingih dina manahna diondang ku Yesmar katurug-turug ekonomi Astra Jingga sareng Dawala saprak ditinggalkeun ku Semar awut-awutan utang ka mana-mana ngajajabeg kitu kaayaanana. Komo Astra Jingga mah aya gadag mung aya gaji hayang gede. Tungtungna ieu Astra Jingga Landawala bade ngadu nasib ka ieu karaton nagara Ajar Padang bade lumebet nyata jadi pinah warga negara itu kaayaanana. Dina mangsa ieu raja sareng patih nuju paguneman aya salah sawios para petugas nya eta patugas keamanan dina mangsa bade ngalaporkeun aya tamu duaan maksa bade kalebet. Bangapunten geulan. Saha? Ieu kaula bade ga ieu bade ngalaporkeun aya jami? Aya jami. Nya punten sok nya. Datang neratang ademan datang neratang ademan Allah manggulnya ngerana
naon prajurit saha anyeun? Ngeunakeun kulaan nami abdi Kopral Apud. Kopral Apud. Leres, Lur. Di mana salira? Kaula teh ti Cikijing, Lur. Di Cikijing muhun, Lur, namay ngalih ka dieu, Lur. Ayeuna abdi teh nuju ngamankeun nyata di daerah Cilodong. Nah sareri. Bade naon Mang Apud teh? Di Simabri bade laporan, Lur. Laporan naon, Mang? Wira di luar aya tamu anu maksa bade ka dieu. Aya tamu duaan. Sumuhun. Tamu di mana? Dukat. Saurang mah di nagara Astina. Aya tamu duaan. Sumuhun. Kumaha ciri-cirina? Ciri-cirina teh nu hiji beungeutna beureum. Beungeutna beureum. Sumuhun. Make ikat. Celina ngucur. Wah, aya bau atuh. Jelemana caludi. Meledos atuh eta. Tuluy. Bau awak. Eta kula nu kahiji. Dupi nu kadua. Nu kadua mah irungna panjang. Irungna panjang make kopeah tapi asli eta mah kopeah ceuk abdi can pernah ka Arab. Aksesoris we. Aksesoris mungkul eta mah. Nya lajeng tah bade ka dieu ku abdi dihalangan kulan. Idin kula eta jelema piurang lebet ka jero. Piurang lebet. Lebet. Wah, ulah. Naha make ulah? Campelak. Jamu air anu di payunan karaton dipupu. Kue teh jelema majar teh cenah haus. Munya haus sakarung. Sabarna aya aeran meureun jamu. Teu naon atuh idin kula. Di idinan, ceridinan. Oh kitu? Nya osae mangga permes kulaan mangga. Sok mangga idinan. Permes. Pami ditinggali tina ciri-ciri na ite banget berup maka ikat curi dan ngucur tuang putra juga nama memang si cepot ku kaula diangkir dina atina ya. Wah sono kaula sono digupai ku kaula hatena cenah kadi. Wah beres jeng silawala pintunya nya ayo sigareng. Si gareng mahese digupai teh. Nuju di mana? Jiga nama keur dalang awan si gareng. Ting poek beureun hatena. Tuang putranya nya. Ya sok bejakeun ka para prajurit sangkan eta tamu teh di idinan. Sae mangga. Nguningakeun ka para bariga. Enya. Eta tamu dua jami anu ngangge ikat sareng anu ngangge kopeah. Eta tumak ulah dipalangkeun. Tumakeun kusipkeun. Urang hureuyan, Ya. Idin kaula eta jelemat kurang asup. Alhamdulillah leuh dewek bisa asup jero leuh. Ya Akang, aya we di digampangkeun dewek leuh kula. Baheula naon? Sok sia ti heula deuna. Aing mah era papangge jeung gedeun di leuh euy. Nya aing mah sok geumpeur papangge jeung gedeun teh sia ngomong. Punten kulan. Mangga saha anjeun? Anjeun saha?
Ya, tuang putra wah gitu tah. Cicing. Tadi ulah api teh wawo saya bangga. Mangalingih ka lebet mang. Canak ke opilna ka dieu. Mah tamu teh. Waruh. Lamun ka aing meureun teh diengrin mah katamu kitu tah. Waruh. Mangalingih mang sae kulaan mangga punten kulaan mangga. Tapi hatur kula ditampi nuhun mah saha anjeun ke sakedap kula dupi salira teh ieu teh saha kaula teh raja di nagara mang Gusti ieu Prabu Anom Wiramanik teh ieu bener nuhun kula damang saya kulan dupi, ya kaulah patih negara bang. Nuhun Gusti Patih. Bagja teuing abdi tiasa lebet ka dieu. Kaulah ge bagja kasumpingan tamu wengi ieu dinten ieu mang. Sumuhun kulan. Sareng saha ka dieu? Kulan? Sareng saha? Sareng pun bojo? Cicing. Sareng tuang garwa semohon mana garwa na ayah di luar sawios pun bojo ka dieu mangga laras mangga a naha ka garwa teh a ai namina siah mudukna ge i cicing eta kumaha kuruh alah ya budak lebih ke pikasirin ge ye ampun a euy adieu nah dola adieu buru cenah ayeuna oh, rampuk cukung sayeuna keur ningkatkeun pangwangunan maka pihatur kan oh iya garwana teh kan iya garwana teh naon kak naon siti jugjuri lain itu raja naroskeun roskeun naon jeung saha cenah kuring ka dieu tuluy cekeng teh jeung pun bojo ayimut bojo teh ka saha kakang ya kakang teu sangka sia bogoh ka aing paingan aing sare teh susu teh digaceleg ku sia sanes garwana kulan abdi malancukna oh ieu teh rakana sumuhun bagja dupi salira teh kaula teh raja di nagara mang uluh sumah ka pihatur maharaja ditampi nuhun mang atuh mang luh siada kaula patih nagara mang luh nuhun Gusti Patih kakasih teh kaula wiradenta ulan ya nuhun mang sami ulan saha ngaranna nyeun upami dipercanten mah abdi teh Iqbal urang aduh Iqbal kah Iqbal sumuhun Iqbal naon Iqbal Sanusi Iqbal sumuhun Iqbal geus teu kumaha waruh ieu bebenyit ka gedebong wadul teh tadi alah di warahku salila teh cicingna kumaha sia teh alah ieu budak dupi anu pengker abdi kulan nya abdi Didin anjing ingat cantik Didin naon mang? Didin Da Silva.
Waduh. Ya. Mangga cing raos mang sumuh ulah nuhun abdi ditampui deui ye. Sae mangalingih mang cing raos bade ngaleueut naon. Abdi makulan tong sae-sae ulah. Pamé aya mah jus duren we abdi mah. Komentarna si goblok. Ongko naon wae? Ongko naon wae jus duren bari neke can usum. Olah, bade jus terong. Tah naon eh ulah? Mangga urang jamu ku kaula ieu dua budak. Sae ulah. Naon deui ulah? Nepi ka goreng patut kitu putra. Cicing sia teh kumaha? Wae bapana. Eta pati cecengiran wae kunaon ye? Amis budi eta mah. Teuing teh kunaon. Rajana mah meuni ka berwibawa ai patihna goblok teh cecengiran wae. Dalam meneh ni lembur mah dagor gaing. Nah, si koplok macan gacan buat teh resepeun ka didinya mah kejeng ieu. Ah, mah nya resepeun goblok cecengiran. Ulah sen ulah sentimen teh, ulah sensitif teuing hate teh. Aya naon, Bang? Oh, teh naon kurang teh naon? Teh teh naon? Kantun bala-bala weh tilu. Nah, si ieu. Lenca berem di tawaran marwat asut tabingah nak ka giri-giri bengah amarwat asut bengah nak ka giri-giri ka giri-giri ya Prabu Anu Miramanik bengasra kalangkung kasumpingan astra jinga dawala kunirahangan dika asa kagunturan madu kaurugan menyan putih kaula dina dinten ayeuna kasumpingan tamu agung haturan tamu agung haturan agung tamu rajana rajana mengenah ya patina itu ngenah wae aya wae cucu kuneu alhamdulillah kulan hatur nuhun jisim abdi gasik ditampi engga ditanya tadi tengaran teh saha abdi teh Iqbal kulan Iqbal sumuhun abdi Didin Didin sumuhun bade naon nya teh Iqbal ka dieu teh sareng Didin aya naon Bal aya naon Din abdi teh kulan jauh dijug-jug angang diteang selenting bawaning angin kolepat bawaning kilat menang beja tinu benang dipercaya wireh dia nagara teh nyaeta nagara ajar padang nyaeta mukakeun seueur pisan lapangan pekerjaan jadi anjeun teh ti mana ari kawit mah abdi mah ti itu ti Astina ulan ti Astina sumuhun ti Cikopo sumuhun jisim abdi mah nyapal di tuan cilodong nih kulan abdi teh maksad kadieu abdi teh kadieu teh bade ngadu nasib bade ngadu nasib sumuhun da abdi teh di Astina teh istuning kulan abdi teh jelema koreh-koreh cok keur mah abdi teh jelema sangsara katamah-tamah pangagung Astina teh na teh keur dordar parasea aya dua kubu setreng kadang-kadang ka rakyatna mah teu malire matak abdi teh ka dieu teh bade ngadu nasib we
Bade pindah warga negara abdi teh ka dieu. Bade pindah rombongan abdi teh ulah. Sugane aya rombongan di dieu abdi robah nasib teh. Kitu ulah. Jadi anjeun teh bade pindah warga negara, sumuhun ulah. Boga KTP henteu. Kartu keluarga aya mah aya ngan kaduru. Kahuruan kamari gara-gara gas kebeledug. Deudeuh teuing, cumun abdi mah deudeuh kulah. Boga keneh bapa. Mun bapa ulah nya maot. Maot kumaha eta? Naon kulah? Innalillahi geus teu kumaha. Waduh, ka bapa kaceplak ieu. Kumaha sia teh kumaha heueuh? Anu teuing geus. Heuh, da. Tanggung jawabna geus bapa teh. Joleos weh. Maot kumaha? Duka maot, duka kumaha? Ulah teh apa nasibna? Emang bapa maneh ka mana? Mun bapa teh kulan duka ka mana? Saha ngaranna? Aing ngaranna mah Semar. Semar, sumuhun. Ngan hayang disebut Anton. Da mangton cici. Aduh, Gusti aing ge budak nepi ka sebeleud ge yeuh. Lamun da budak aing digantung ku aing. Jadi Semar teh ka mana? Duka ulah pun bapa teh teu aya culuk kewajiban. Bapa maneh teh sumuhun. Duka ka mana pun bapa teh kabur. Ngagelapkeun duit BLT. Ulah kitu ka bapa teh hape deuri teuing ah. Buat ting henteu ah nya coba bapa mah duka ting ayeuna kawin deui meureunan bapa teh. Ulah kitu ka kolot teh paduli goblok ah. Teu panghideu ge paduli. Dinayana ge kula nya bapa dijengpun bapa abdi wani gelut. Maneh wani kana jadi bapa wani. Geuleuh abdi mah ka Semar teh. Ih nah. Ulah kitu ka bapa teh, ulah kitu ka bapak. Paduli kulan da bapana culuk kewajiban geura. Tarok neraka abdi mah kulan. Nu mata keuheuh teh culuk kewajiban cunaon pun bapa teh eueuh. Leuheuh mun kasep sakitu beungeut jiga entog jaluna. Wah. Hayang ki. Kunaon pati teh? Gegeran kitu teh mah. Kunaon pati teh? Boga panyakit diabetes. Kih wae. Olah. Jiga entong jaluna. Geus teu kumaha. Olah, ieu bebenyit ka pedegong kieu yo. Waduh. Geus ulah ngabahas bapa maneh, nu penting maneh we ah. Daresep bae ka mun bapa teh ulah. Bapa renyen geura aki-aki teh bae jeung hayang kawin. Saha mun bapa? Yang kawin ke jelema jeung entong ge daekeun entong ge cicing sia teh kumaha eta pati stroke kunaon teu euy kekerepekan hayo teuing meureun gegeran mun di urang malatah meureun nya geus ulah ngabahas bapa maneh Iqbal sumuhun ulah jadi anjeun datang ka dieu teh naon milarian pun bapa mun aya dagur ku abdi. Lamun anak aing dicekek ku aing. Gusti Wagung. Alah. Geus sakaula ulah ngabahas bapa maneh. Si aing ulah ngabahas naon coyna? Eta maneh datang ka dieu bade naon? Abdi teh kulan bade milarian damel abdi teh ka dieu teh kulan. Rek neangan gawe maneh ka dieu teh sumuhun. Lamun maneh rek neangan gawe kabisa naon maneh? Boga pangabisa naon? Abdi mah masak teh sia ulah. Masak naon? Naur cai. Naur cai mah goblok sasage becus sia teh. Atang dipercaya kana kan naur cai ge tutung sia mah. Iya. Naur cai mah kami ge bisa tu berguk. Sumuhun ulah naon eh sia gawe-gawe kulan abdi mah di dieu. Bade gawe kasar ge sawios ngaduk-ngaduk wae mah. Da abdi mah kulan teu bisa nanaon da sakola ge henteu.
ari maneh tamatan mana SDG teu tamat. Ulah siji ge balik deui. Naha, arek saya pelajaranna balik ge duma. Komo dejar matematika mah, matematika lima teke. Da eta ulah. Matake nya abdi mah ari karasa bae bukan bagi kurung. Maksudna kumaha nya ngabagi-bagi kurung? Jadi kurung hayam gak beri bagi-bagikeun. Aduh Gusti, wagung ieu jelema. Alah. Kieu weh maneh dek digawe di dieu hayang jadi naon? Lan maneh di dieu rek digawe hayang jadi naon? Abdi mah kula cicing kumaha. Ulah riweuh. Riweuh, biasa dijalira. Geun bae baturan da sakeudeung siam ayeuna sakeudeung aing mah samur hirup jeung si ieu. Oh iya bener-bener nya daek jadi asisten pati si aek ulan nya sabaraha gajihna coba siam teh jeung sabaraha gajihna goblok sia teh ke sakeudeung mah ulan sakeudeung saacan anjeun dibere gaji wayahna ku kaula sataun wae mah moal digaji. Naha sabab itung-itung anjeun nebus kesalahan anjeun. Kesalahan naon ai abdi? Kesalahan naon kulan? Abdi ge gawe ge teu acan make jeung jol sataun moal digaji. Kesalahan anjeun nya gede bohong. Gede bohong bener. Gede bohong kumaha itu maharaja penak ke kakara. Gede bohong naon abdi Gusti? Ayang apa bohong maneh? Sumuhun ulah. Aing ngaran batur dipake ngaran sorangan disumput-sumput. Karasa. Sarua sige goblok. Nah apa abdi maneh teh lain Iqbal ngaran teh nya. Nah saha cepot lin. Uluh. Dibejaan nunggu sia. Orang ngahebos kena punuk. Anu tukang lain didin tapi dawalanya. Allahu Akbar. Ampun maharaja. Abdi geah bade ngundurkeun diri we ayeuna. Kareke asup teh. Kumaha ieu teh keur gawe abdi ge alim kulan nanti ngadunungan kaya jelema anu gede bohong. Gede bohong naon? Da kaula mah teu ngabohong anjeun nu ngabohong mah ngaran anjeun cepot jeung ngaku-ngaku Iqbal. Sumuhun ulah abdi ge abdi da mah urang balik ah sarua da. Punten ulah. Nya naon sami salira ge gede bohong? Gede bohong naon raca kaula? Gede bohong naon kaula? Bohong anjeun. Oh salira bener. Naha atuh nyaho mah ka abdi bet nanyakeun? Anjir bener malikeun yeuh. Malikeun eta. Atuh apa ka abdi mah langsung we cepot tawala make naros deui. Satadi na kaula teh ngadoja. Oh da abdi teh ti kukur make jeung didoja. Nya ditarima gawe ku kaula anjeun. Hayang sabaraha gaji? Da wala jadi ngaloteungkeun teh da wala. Ngaloteungkeun naon? Imah blegung. Imah saha da teu gablek imah batur. Urang loteng-lotengkeun kurang. Pan kontrak daek dibere gaji ku kaula. Sabaraha kulan? Dibere ku kaula 10 juta. Allahu Akbar. Nuhun da wala. 10 juta teh sasasi lain. Saminggu lain. Sakumaha? Saumur hirup ku kaula. Baeun. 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 Cicing urang heureuyan. Alah, baeun. Balik deula. Kebayang saumur hirup kumaha lamun hirup aing panjang nepi ka 100 tahun. Siapa sabaraha aing? Kan bae mangku kalau digaji sakahayang maneh pek dijamin anjeun kahirupan anjeun di dieu.
Nuhun Maharaja, nuhun. Abdi teh cita-cita teh hayang beli medog. Beli medog keur naon? Keur ngadek Bapak Abdi. Kunaon patih teh goblok teh? Dora, teuing teu naon atuh kekarepakan kitu. Ulah. Dibere ku bareuna rek kadek bapa. Aduh, sarua aja ngadek salira cicing eta pan api-api teu wawon aku mah. Hayang ulah tah lamun kitu carana wayahna ti ayeuna anjeun digawe cepot. Dayana ulah nyangan ulah carekeun. Pas hayang moal ulah wayahna patih bawa astajinga jeung dawala bagi-bagi sembako ka masyarakat. Saek mangga Gusti Bangga, Bangga, Bangga init anjeun. Saek Bangga. Bangga, Bangga. Ayeuna bade ngabagikeun deui nya ka paleh kidul. Baik, bawa sembako cing loba saek Bangga. Bang. Lain-lain. Wayahna maneh milu jeung kaula. Urang ngabagi-bagi sembako. Ari bapa maneh teh kumaha beuteutna? Pokona goreng patut we. Tong ditanya wae atuh mah teh. Tong dipancing wae. Mancing wae si mah yang puas kali. Saya ulan, salah satu juga lamun bapak itu telah paehan weh. Ya gitu ulan paehan weh. Tanyok si gua ini. Yuk urang ini, saya mangga hayang ini cerita mangga. Saya ulan. Bagi sembako nak kapalih mana? Kapalih kidul we nama sae mangga. Naon wae beas jeung sajabana we sembako sae permios Gusti Baru. Kitu we satukangeun aing teh ngomongkeun wae teman teh si Cepot teh. Make jeung wani-wani rek ngadek aing di. Deudeuh teuing da do salah kaula di teu bebejak kana jadi anak rek init-initan. We Cepot mudah-mudahan anjeun cing selamat. Sing horeng deuleuh saban-saban robah mangsa ganti wanci ilang bulan kurunyung taun. Laras. Sok meneng ka Bandungan. Kumaha kan? Sanajan manusia ngalamun salaput umur ka hayang patema-tema karep hanteu reureuh-reureuh. Laras. Angin kadar tinu kawasa nu bakal ka sorang jeung karanapan. Samohon. Saperti anu karanapan ku dewek kiwari deuleuh. Kumaha kan? Kejauh tanah ka langit dewek make jeung pangih langsung jeung raja. Laras. Maka jeung ayeuna dewek diangkat jadi asisten patih leuh. Oh, hebat eta. Hooh. Tah percaya leuh tadi geus ngabagi-bagi sembako dewek jeung patih leuh. Bagja. Bagja leuh. Heeh, aing rada asa kaubaran leuh da nyaeun pisan raja teh ka dewek ning.